Jadi urang teh tiap gituannya. Untuk dijawab itu geuneuh-geuneuh. Masih cenah yang geuneuh. Ah, gampang atuh emane Wardah. Asli. Ye Wardah, maneh ini ke Thailand. Nah, dari mana ide ku jauh-jauh tingkat Thailand ih? Ye, maneh teh Wardah. Di Thailand mah terkenal operasi kelamin teh. Emang maneh boga budak sia. Percuma di mana ganti kelamin ari boga rahim mah. Oh, engke rahim mah ganti ke tabung gas. Maneh Wardah. Aing mah euy, teu boga duit kieu geus 2 minggu euy dirumahkan gara-gara Omikron. Hup. Aing mah kuat hayang depo. Tah, mangsa euy kebenaran. Siap-siap mengajeleng ini. Aing begal cicing. Naon ieu teh? Sia begal. Heeh, aing begal. Baheula oge aing begal, mah nya begal ngajeng di tetangga sadeu kieu. Baheula mah aing nu jangkung di eta. Main naon eta teh? Nya nu dibegal mah sieun atuh. Sok cobaan ku maneh. Ayo atuh, tapi bantuan atuh naikna. Ayo atuh urang teangan tanggalna. Nah, tanggal kieu we. Bukan we. Tong di dinya atuh tuh kaluhur deui leuwih jangkung. Tah geus di dinya alus. Nah, amun geus kieu kumaha? Tah kitu we kabur. Legug sabegal teh oh. Hei, duit neng anggo oplos. Teu boga duit. Eh, kela sakedap. Eh, Jay, ieu aya mangsa euy. Ya. Iya, iya mangsa. Bagi duit jang oplos hayang mabok aing teh nyet. Duit money. Teu boga duit, boga nage awak. Ye, kumaha ya? Ayo atuh milu neng lah adingna we. Angkat ya. Mana dah kono lah Jay di dieu nya. Urang ngarek siap-siap heula ya. Oke ya. Ya manehnya. Geus maneh mah tong ngalawan. Pokona mah pasrah we maneh mah. Heeh, pokona maneh mah madap aja. Ya kerongan ya. Ya, kamari dinya kemana? Urang ngajak ngaji kamari. Oh, kemarin teh jogging euy naik weng. Capek, masa cicing di imah. 10 km sok coba. Eh, mana mah ya? Urang kemarin nungguan. Eh, ya, ku salat asar can di dinya? Acan euy. Ayo tuh urang salat asar heula di masjid eta di dinya da deket. Ah, moal Mang Iweng ah lulus. Ah, mana mah pira ge deket eta ari jogging 10 kilo kuat, ari ka masjid deket eta lulus. Makanya urang kudu mau tatangga jangan nganterkeun maneh ka masjid. Aing modar atuh bae. Ayo tuh buru. Pak, cenah maneh rek kawin? Heeh, atuh urang mah rek kawin. Ih, ngeri si eta rek kawin. Emang rek iraha maneh wa kawinna? Kawin mah engke bulan hareup. Edan euy urang dialihkeun ku maneh, maneh kawin teh heula euy. Aing mah teh iraha kawinna. Heeh, tuh kumaha deui da titita gancang. Tapi urang teh sieun kawin teh. Nah, aing maneh sieun kawin teh. Yang ngeunah di mana-mana ge kawin mah, aing maneh jahwa. Heeh, urang kawin teh sieun malam pertamana. Maneh mah amun kawin heuh maneh sieun malam pertama na, geus we kawin jeung psikopat, jadi langsung malam terakhir anjing modal. Aing kawin teh. Haram. Hujan ya aing euy. Hujan ya ke Bandung euy. Oh ah blok ah cuaca teh mendung kieu deui. Oh anjing nya mendung deh. Terus kumaha tuh ya? Ah, paduli mendung mendung, hujan hujan. Heeh, hujan mah hujan, mendung mah mendung, tapi tong dibareng anjing teu boga duit atuh ya. Paduli mah boga duit, yang penting aing boga duit. Cing, ngali terus geura seger. Oh, anjir euy. Berarti naik mana? Aing. Oh, aduh. Pardah, itu nu dihareup Pardah, ulah nu di dinya. Nu mana, boy? Itu kahareup. Ih, sia mah goblok. Nu ieu? Oh. Boy, tewak. Kumang masekna maneh Wardah? Atuh da gorong turun. Eta labu di klub. Wardah, Wardah, Wardah udah yang mana Wardah? Allah, Wardah, udah, Wardah, Wardah, udah. Bisa jang muka jeruk Bali. Anjay.